Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labar salam cik sebahagian ulama termasuk labar jumlah khobariyah. Khobariyatul labdan insya'iyatu maknan identik dengan ayat Allah insana innal insana fi kabad. Sakabeh manusia nukumarayap di alam dunia hayang cager mongger, hayang cager mongger, hayang salamat mong cilak, hayang benghar mong balang, daik ngahutang embung. Barokah hutang bu. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didoakeun nu ngajawab salam mudah-mudahan nu boga-boga hutang sing kapalayan hutangna. Amin. Sing buru-buru lunas. Amin. Hayang lunas teu? Bayar. Siap jawab salam sakali deui siap. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ubliq wal khatimi lima sabab nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wa qala ta'ala aydan. Yauma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-islamu nadhifun fatanadhdhabu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhif. Al-Qur'an wal hadis maknahuma wallahu alam wa rasuluh. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mukarramun segenap para alim ulama, para kiai, para ajengan, para kesepuhan, para guru anu sami-sami napak hadir, anu sangat kusima bidiki hormat tur ditedah doana. Pamudah-mudahan doakeun kurang para guru, para alimin ulama, para kiai senantiasa dipasihan kesehatan dohir batin ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Digampilkeun milik rizkina. Amin. Tambih-tambih barokah ilmuna. Putra putrina si mudah-mudahan dijantengkeun putra putri anu saleh tur salihah.
dina wabatna husnul khotimah. Amin ya Rabbah. Kekantun aparatur pemerintahan atasan bawahan wabil khusus kersana Bapak Lurah anu alhamdulillah memepisan ngadugikeun sepatah kata dua patah kata doakeun kurang mudah-mudahan senantiasa dipasihan taufik sareng hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dina ngajalankeun roda ke pemerintahan mudah-mudahan senantiasa aya dina kalancaran. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Jami'il mukminin wal mukminat wabil khusus panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimimiti atasan sampai ke bawahan pamudah-mudahan segala pengorbanan panitia penyelenggara pada khususnya umumna masyarakat kampung Cicadas pemudah-mudahan segala pengorbanan sing dibalas ku Gusti Allah ku balasan anu berlipat-lipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadratal muhtaramin as'adakumullah sateuacan ngalajengkeun kana pangaosan langkung ti payung sumangga urang sasarengan manjatkeun puja beserta puji ka Allah Rabbul Izzati anu mana alhamdulillah atas kudrat irodah Allah urang sadaya dina ieu waktos tiasa ngariung mumpulung di tempat anu mulia pamudah-mudahan ieu riungan ieu tempat simajenteunkeun hiji saksi jaga di hadapan Allah Subhanahu wa taala sareng pamudah-mudahan ieu riungan ieu tempat ngajenteunkeun hiji sabab wasilah tukang lantaran urang sadaya ku Gusti Allah di istiqomahkeun dina ibadah. Amin. Digampilkeun milik rizki nu barokah putra putri urang soleh solehah sadayana sing enggal tiasa berangkat ka kota Mekah akhir hayat husnul khotimah jaga di alam akhirat kenging rahmat sareng syafaat. Amin ya Rabbal. Rahmat sinarang salam pamudah-mudahan Allah limpah luahkeun ka nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para keluargana ka para sahabat tabi'in atba'i tabi'in oke urang sadaya nu ngariung mumpulung di tempat pamudah-mudahan jaga di alam akhirat kenging syafaat di Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Rabbal Alamin. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam alaika salawat. Allah ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam alaika salawatullah alaika sakali dari ya Nabi ya Rasul salam ala ya Habib Allahumma Allahumma
qasidana. Allahumma salli wa sallim wa barik. Lanjut ke lanjut terus taruang ke acar taruang wengisan di keredahan hadratam mutarongin as'adakumullah. Ketika orang membacakan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabali, maka orang kos hafal. Ketika orang maca sholawat sawangsulan, maka Allah bakal ngarungsulkeun 10 rahmat eta teh sakali maca sholawat. Malah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadauh dina hadisna, saur Kanjeng Nabi, kaula ningali hiji wahangan ketika ngalaksanakeun mi'raj. Ningali hiji wahangan anu caikna, rasa eta caikna nate amisna lebih amis daripada madu. Ari madu jeung di madu amisan mana Bu? Amisan madu. Mening nginum madu, mening di madu. Mening di madu. Engekeun batu. Wa abrodu minas salji eta cai tiisna leuwih tiis daripada salju. Seungitna leuwih seungit daripada minyak misik. Can mangi urang hiji cai nu rasana leuwih amis daripada madu. Tiisna leuwih tiis daripada salju. Seungitna leuwih seungit daripada minyak misik. Aya teu dicicadas wahangan anu kitu. Can mangi wingi, kiai ge can mangi nu kitu mah aya ge ieu cai aqua. Ieu teh cai naon Bu? Di Sukabumi mah nu kieu teh paradinu baran nugri. Nu kasarumahan. Cai kieu teh nya paradu teh spray parurah. Nu kieu mah lamun aya jelema nu kasarumahan mawa cai ka ustad ka kiai, cai her. Elah. Dia teh jadi nu kieu teh paragi ngubaran anu sakal. Sakalor. Anggape mindena teh sakalor. Atuh lamun aing sakalor teh jamaah nangi karelok kabeh. Tingalikeun nya, doakeun nya abdi bade ngaleuleut cai heula. Mudah-mudahan disalametkeun. Ke santri minum teh cai heran, air lagi cai heran. Menuju nama kertari istiomah kopi hidung bari panas. Lain nyinyiran panitia kan nanti lain ya ngetan isi pohok. Can mendakan kurang hiji wahangan anu rasa eta cai amis malawi amis daripada madu. Tiis nalui tiis daripada salju, sengit nalui sengit daripada minyak misik. Can ayak can tongkorong yang di Cicadas di Sukabumi di kota di Jakarta ya can ayak. Oh mau cai di urang mah pamicinan tina kloset bau nangit ting bau naon bau zengkol bau petui. Ah pokoknya mah 12 sumpah ayak weh di minyak kafe. Nu jadi pertanyaan saur Kanjeng Nabi nyarios ka malaikat Jibril, liman hada ya Jibril? Jibril ieu cai ieu wahangan teh teu saha? Keur orang Cicadas tah, keur orang Kadupanan tah, keur orang kota, keur orang lemur, keur orang uueuh atawa jang saha? Saur malaikat Jibril, Muhammad, ieu cai ieu wahangan teh nu bakal ngarasaan nu bakal minum kana ieu cai teh liman sholla alaika ya Muhammad fi rajab. I Muhammad ieu wahangan teh keur jalma umat anjeun anu maca shalawat ka anjeun di bulan Rajab. Lamun urang maca shalawat getol di bulan Rajab, insyaallah eta wahangan bakal kapilih ku urang di surga. Amin ya robbal.
mata isuk-isuk solawat pa beberang pa sosore eti peding sare memeh sare maca ah itu sare gugung meh sare teh maca solawat hela wudhu hela maca solawat hela maca ayat kursi telah kekurang pada popo geningan dina kitab barokil umudiyah memeh bobo urang bebersih hela lain ki hukul wudhu hela asok tarabu kajangan hela memeh bobo asok arek nam arek ngompol kurang nanya parula arek ngompol weh ngumpul beres ngompol balik deui weh wudhu hela beres wudhu ayeuna urang sholat hela saena nama omok maca surat tabarok hela ah ustad cina boroning ayeuna maca nu palaranya kitu urang mah omok unggal poek ngarame cicing di sawah gagawe di sawah maripuh terkuat ustuh nu komo awe mang sulai ningali minimal urang maca ayat kursi tiluang sulat apa ayat kursi bu? Coba urang tes pak Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum kuring anak
Ngadat kita teh ibu di bawah lebak mah ayam masyarakat ibu-ibu tetabagian bansos jeung BLT RT tunaon cara aing tetabagian corona di corona. Oh saya di. Da ayo ge sarua masyarakat lurah jeung ulah kudu meh maneh deket jeung RT situ deket jeung RT situ deket jeung RT. Biici aya. Bianti aya. Aya. Ceno. Bigi Mas. Aya. Nu mana Bigi Mas we? RT. Cek Bigi Mas teh, hampura Bigi Mas, cuma Bigi Mas lebak. Di nyemela. Bigi Mas, cek Bigi Mas RT kunaon aing teh kabagian ari tetangga maneh, kabagian rumah sakeut jeung lurah eta. Padahal mah da aing ge sarua mah heula teh nyoba lurah naha aing teh kabagian. Yo, mak mak cek parulah cek PRT teh. Ma, ari dina masalah kabagian BLT jeung bansos mah kumaha milih rezeki? Cek parulah teh pan bareng masalah bab rezeki mah geus diatur ti dituna kumaha Allah Subhanahu wa taala. Leutik jeung gedena geus diatur ku Allah Subhanahu wa taala, ulah amek-amekan mah. Repek. Ah, siap hayang nyaho mah penting mah aing hayang kabagian diajukeun deui ku RT. Oh. Pas ningal bulan kadua datang bang kaparanan Bigi Mas oh Bigi Mas bang oh nyesa tadi si RT bantuan sosial bansos kata nyesa Bigi Mas si RT pas beres dibagikan jeng RT ngomong apa majikan Nabi Kokom Nabi Kokom etanaran Kokom aing mah di Bogor ayah di Sukabumi ayah adek bener di Kokom lamun di kalangan santri mah ngaran Hindu Hindun mah aya wae Pak dina jurungnya aya aran Hindun dina apiah aya aran Hindun katakan hidup lah di kokoh. Maka basna aya teh. Gabungkeun Mang Abas jeung di kokoh jadi bas. Cep RT teh tenan. Mamahna mamahna kade ka pamajikan pe kade ka pamajikan pe pak ulah nyebut ngaran ieu mah he kokom teh ari cek pamajikan acek di kokom naon sa RT astagfirullah cek pa RT ka di kokom mana sanes ari ieu kunaon teu dicanak teu enonya na pangsol teh hiji teu dicanak oh ieu teh bapana sigana bagian Ma Imas, Cik Imas kamana Bi Imas saya jana kadiu si jana Bi Imas teh geri apaan corona Bi Imas teh aya na mah geus teu bisa leupang bapana aya na mah lamun ti dieu ini ti cicadas ka karupana teh sanding muka karek nepi ah mamahna tong sok kitu heuleuy teh bener nyaku nao apaan ngenong bela dirinya di Gunung Waru ngenong dirinya lima penting kakarek lebih ke kandungkana cek bakana kembali aku mama ngekema urang-urang antar ke weh kace Imas kemana hujan ngari rincik eta RT mawa payung jaman kusum hujan pak ena mawa payung sabelah nyekel payung sabelah nyekel pansos eta bager na RT bager teh RT bager teh bager RT mah di bawah ku RT lumpang ajik assalamualaikum itu gak jawab keneh torek panci masna assalamualaikum kita dengeng keneh kok si bolot pas katilu kalina assalamualaikum waalaikumsalam beda pak ngelobat duit jeng terbuka duit lalaki we sok gerak tempo lalaki ya tina udut lagi beda ngelobat duit jeng terbuka duit kumaha ngelobat duit suci su bari kopi mungkin nama kopi ini dari bisa luar itu gue dari kio santai tapi pasti
dina lumpang nawe jora tempor loba duit mah ngagandeang heuh geurah santai tapi pasti loba duit mah kumaha nu boga duit kini niti urudang geus beda. Saban hese di sawah uah nungulikeun di kota hese pagawean geus nyatakan silah make kopean geus dende ieu Bu Allah ya Robana dijawab ku Bi Imas ceuk Imas waalaikumsalam ceuk Imas Imas jawab atuh eta geuningan RT aya naon RT ka dieu ah silaturahim we ceuk ka dieu geus dilah jeung ojo teu silaturahim tuh sok atuh batu teula meunang meureun batu teula cing masna teh Bu mangga RT kalebet kalebet dibukakeun pantona teh malara. Beda pantona jelma beunghar jeung jelma kokoro abu. Kumaha pantona jelma beunghar? Gablok. Nah. Gablok. Gablok. Insyaallah. Buka asup ka imah eta si RT. Lain Ci Imas. Ari si Abah ka mana? Si Abah teh tadi teh ngari. Bari mamawa urang tadi teh si Abah teh. Arek naon? Ngalah dulu. Sok hasil tara RT aya nama tongkoroning kitu nu dicipuring useup ge tara beunangan komo di sawah nya kunaon aya nama RT belut jeung laungna ge malah ke master RT ah Ci Imas ge masuk peuleut ka leuwihan bener RT bener lain atuh tong panjang-panjang teuing RT mila yeuh geus jam 11 kurang ta Ustaz teh hayo heuh alas. Kieu atuh singkat wae aya naon RT ka dieu teh lain Ci Imas ieu teh. Arek mikeun titipan amanat. Heuh amanat naon? Bansos. Wah, naon bansos teh apa-apa Ci Imas sina ngari amak-amakan ka urang teh ngan teu kabagian bansos. Heuh terus tah ieu bansos teh ceuk ti corona teh. Uuh geuningannya pageur corona teh. Uuh teh aya. Yeuh masrahkeun Ci Imas hati bansosna bantuan anak mudah-mudahan manfaat dunia jeung akhirat jeung mudah-mudahan maslahat keluarga Ci Imas cek Ci Imas teh amin RT Allahumma amin sini barokahkeun oge mudah-mudahan si corona teh panjang umur berhenti harita ku Ci Imas didoakeun sapeikeun ka ayeuna corona can beres-beres ayeuna mah ganti ngaran Omikron eta teh indungna. Aya ni pamikron, pamikron lo bapana. Aya ni pamakron, panana meureunna. Aya nu aya politron. Sieur aya lah. Mudah-mudahan kubarokahna ari ngumpulung di tempat baca selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panyawat anu aya di negara Republik Indonesia sing engal dileungitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Sallu ala Nabi Muhammad. Para jamaah nu dimuliakeun ku Allah. Ieu acara peringatan Maulid, Maulid Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika jumenang di alam dunia Kanjeng Nabi ngalaman dioperasi di bedah ku malak Jibril alaihi salam. Sebelum melaksanakan Isra wal Mi'raj baginda Nabi dioperasi dadana teras dibersihan manahna ku cai jam-jam melalui malak Jibril alaihi. Jadi weh pertanyaan cek ibu ustaz berarti beulah hate Kanjeng Nabi teh kotor. Bener teu Bu? Ketika ayat papatah aya perkara aya bahasa nyuci otomatis barang tersebut kotor. Piring kotor dicuci ku
kunaon dicuci? Kotor. Utang kotor dicuci. Tanpa disusu. Cuci mah bahasa orang kota. Ari bahasa Sunda mah panan beunghar. Dimiti dahar sok dahar. Bapak saya usaha makannya punya. Ari bahasa Sunda coba sok sebutan. Hiji, dua, ilu, lolodok, empat, nagek lolodok, jajak ostok bulungo. Beunghar ke? Beunghar matakan berbangga jadi orang Zun. Rame dengan kamari ketika orang Sunda kamarinya dijejoleh usaha ternyata. Ah, sieta. Ini takol kamar dulu lain. Nah, kamar. Ya. Di kamar ini di pohon dua. Hah? Ya. Ketika ayam perkara kotor dicuci atawa disesus lamun baju teamah. Ketika kanjeng Nabi dicuci dibersihan manahna ceuk ibu ceuk tinggi mas berarti kanjeng Nabi hatena kotor. Apan kanjeng Nabi Rasul-Rasul Allah para Nabi-Nabi Allah mah maksumun dirasa dijaga ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah aku kanjeng Nabi mana namake dibersihan itu supaya jadi pelajaran kurang hikmah nanama dunia. Supaya jadi pelajaran kurang kanjeng Nabi anu parantos dibersihkan manhana ku Allah subhanahu wa ta'ala dibersihkan dirasa dijaga ina sagala kokotor. Akan tetapi kanjeng Nabi sebelum melaksanakan Isra wal Mi'raj dibedah dibersihkan ulama nana hikmah kurang etate supaya urang ge kudu rajin bebersih. Betul. Contoh lamun urang di imah loba sampah kasur ngabubruk seseuhanun ngabubruk cangkang enok cangkang bawang cangkang itu cangkang ieu komo awewe balik di pangajian laan cinung wer laan baju wer laan jeroan wer. Pas bapana subuh-subuh areka masjid cik kiai lamun sholat berjamaah lamun sholat sunat make sorban apek teh poho doi seak seak kasih kaburangan teak seak Allah Akbar cik miri tukang eta jelmak buah enang ayo kutang pemajikan ini pakai sorban masya Allah. Matakan gade musik taranti nya simpan-simpan teh ulah asal wer-wer. Berarti urang hikmahna teu urang bu urang kudu rajin kudu getol bebersih. Kunaon sababna kudu rajin bebersih? Supaya hate urang caang. Hate urang caang lamun dohirna caang. Ieu lampu caang kudu meh aya listrik parung we listrikna burung walampuna moal tahate urang ge kumaha carana hate urang sangkang caang otomatis lamun hate urang layang caang angka hota badan urang anu dohir kudu bersih kudu caang. Maka cek ulama aya opat rupa anu bisa nimbulkeun kana poekna hate aya deui opat rupa anu bisa nimbulkeun kana caangna hate. Nu bisa nimbulkeun kana poek hate iji senantiasa getol diriman jeung jalmi anu dolim iji dua loba teuing berang dahar isuk-isuk ngadahar bubur erek di rumangkok. Oh bener eta di daerah Cibadak Pabuaran aya santri nu marana siali ieu kisah nyata bu. Siali areka Sukabumi jeung bapakna Mang Anan 2005 emut keneh ari ceul siali teh bapak cenah tong mawana naon di imah Mang Kewek sarapan mah dijublok urang ngadahar bubur ayam. Nu aya dina otakna Mang Anan ngaran bubur ayam teh meureunna daging hayam geus bubur
Pas bubur kaca kan kiru kaca anak kaca aja ngejo. Nu ayah dina otak mang eta mang ana mang bubur kacang bubur enam bubur ayam teh daging hayam helo bah nama dasar apa teh orang kampung berenang ah yali cenah kembali ayam rek mawa pucung we cenah datu benang ditahan mawa pucung mang anam pakota ini jeung si yali kasuka bumi rek kasulapin tanah beureun dijublok terminal jublok ngabubur di dina ngabubur. Kumaha pas nanti tadi ngerti can apal bubur teak udah diopat makan can rame kalau bubur ayam pas jali geringanan lempah hanas aing mawa kejok cenah katakan punya seetik-seetik manuk puru gaul atuh ulah seetik berani tuang iya mah kurang isuk-isuk ngadahar bubur kilu mangkok pas jam 8 tetak orang Sunda malah pardelinya. Ini kasalah maju ya jam salapan pamajikan can ngantelan kene aing geus lapar si kene yang rek 2 jam padahal bubur di rumah kok can subuh orang Sunda jam salapan jam 10 dahar beres dahar jam 10 baru pas bubur dinyak jam 12 geus dahar deui balik di sawah sore dahar deui peuting dahar deui ujeuk ulama lamun urang hayang caang hate maka ketika urang berang tuang ulah leuwih ti hiji pertilu parapat lamun biasa urang dahar teh misalkan oh genep siukan ayeuna mah kurangan atuh dua siuk dahar teh cuma can pikeun tak nyah-nyah beuteu mah terus we dijedel meh kuat cenah kuat kumuh pan hawa namu hawa kaseuti urang tuang mah kumuh kaituna salat wakah sok ketika urang bulan Ramadan pan sagalan kumuh-kumuh bala-bala pisang leupeut sok buah rujak itu rujak ieu daging hayam sahoma panak diharepkeun dina meja prok. Mimiti urang adahar sirup, mun sirup adahar bala-bala. Beres salat magrib teu kuat ieu ka masjid-masjid aja panang talak beuk. Astagfirullah. Jadi di imas kitu teh biasa mah. Cek bapana cek Mang Okeng teh cenah. Mama hayo beurang tarawih. Aing mah komo ieu tarawih ieu beuteung geus teu kuat bapana komo di imaman putih eta mah sok gila. Adi dia sholat taraweh sabulanti sabulanti taraweh taraweh resep lu gancang resep anu lila oh ibu imar resep digancang kan pak resep laun resep gancang gancang nu penek nu panjang hah penek sholat nak ya mah taraweh apa kamu di masjid harus masak peti sajud pak al-baqarah Alif Lam Mim. Lamun di masjid Cicadas digananya taraweh pertama. Allahu Akbar. Walaqallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Cek makmum di tukang. Wah. Jika ada sak jam di kalimat taraweh, marani kabeh. Maka kurang ada pinter kasepuhan kapungkur ya maca surat teh nu pararengek we tina al atakasur tina al hakumut sampai ke takul hupalak dinas eta we 20 rokaat kurang mah ya kitu da ganjaranna mah sarua heuh da ge sarua ngan si ngeuceul we gancang kudu make aturan ketika urang ruku pan kudu tumaninah minimal tumaninah eta aya sasubhanallahul jum Allah akbar. Nungora genahan. Nunges tuurna lek langsung aki-aki. Modar aing sanes gitu. Ulah seueur teuing berang tuang, lamun hate urang hayang jah. Caan diaturnya, diatur mata dengan cek kedokteran, lamun jelema arek dioperasikan kuasa heula bu, kuasa heula. Lamun urang sagala tidak hayeuna panyakitna
loba kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama jumenang hidup di alam dunia kanjeng Nabi cuma dua kali terangan hari kurang air 100 kali setahun nyus nyeri huntu nyus riut sirah kuparang mek sirah luhur parang mek muhanap mek ulah naon ulah riungan jeung jalmi anu zalim nu kadua ulah seueur teu perang tuang nu nomor katilu supaya hate urang ulah poek ku poek maripuh bah tah poek maripuh unggal sok aya dengan hiji dongeng nini jeung aki-aki hujan nari rincik, cicing di tengah gunung, jauhkah itu, jauhkah dia angan kata tangan. Ruk lampu teh paru, inget kamari simpuring ngaji ke daerah tangan etamah, kakak karek naik ngesruk, paru lampu teh. Dihitung ayah 8 kali paru mah, eta ayah balik aja kan ngaji. Aduh kata lagi, asalak paru. Katare alhamdulillah rabbil alamin rabbul masyaallah kata utamakeun upami acara teh kang siapkeun gense cicing goreng tungturapan jadi balubar aya mini jeung aki-aki tengah peuting pasrah pula parung kan ribu di bade parung mah lampu nampar kaparengan sini hayang tinggi abah enam setelah kuat mama yang ompong tapi istilah yang ompong satu ini itu KWC siun poek siun kan ayam-ayamnya tetangga yang lupa keringan antur ini itu sorangan bawa baterai ini tuh di antur itu siapa tadi ngewek samping siapa tadi aki-aki ini pantesnya kolor sakye ngesarawe keringana samping dikongkoyangkeun ka dieu nya make kaos oblong anu geus parolong da keringana leuhun keneh lalaki eta geus awewe aya nu paling tereset make kabaya anu geus paroho bukakeun kelekna tempol kelek dobol cileuh lajeunil liang irung pinuh ku korong huntu pinuh ku odet buuk ngawibik si janini lampir etapa sebelahnya rabeng tina sumut astagfirullah lenggeneh pak ari lalaki masih abah ngewer samping hayo disete gerasuk boro gerasuk toik aki kue buka kentator ablah mana buka kentator kentator ini minum buka kentator bolo kena asuh sini ini yuk sini ini kira tabu apaan beda ini ya kiihna bujang kiihna parawan jeung rana bedanya lamun parawan apaan kumaha janda Coca-Cola. Kumaha ini? War. Beres ini kiki. Di hareupan eta sini, ini aya dua wadah. Nuka hiji cai, nuka hiji minyak tanah. Pas rek obeng ka puwe poe, ka ieuh ku poe mah tak kate. Mana ieu cai teh ka cik sini teh mana ai mah cai teh ka deuleuh deui cenah aki ieu mana cenah teh jamal jauh di cai meureunan siuk ku sini bali ka kamar pas nepi ka kamar meureunnya sare deui si Nini ngakuban beberapa menit kemudian eta si Nini cenah cik sini teh aki asa arah teu bujur siya sekarang teh wae paruang bungil panggawaan kun anak wae tengada lu panagah turun ayo hati itu kuat panggawaan kun sok buka
Numana pantek atempo si Aki. Aduh cek sini nita senterang damaran patuh patre HP terboga jaman bahulaman ini tarang pake HP beda di jaman ayuna ini enak bukan HP nya Android dipencet A datang C beningan atuh oh atuh jempol lagi mas cek lagi ini mah ayu udah ngorak top gitu kan dipencet A keluar A udah ngorak ini dipencet A keluar C jadi berantai apa nanya atuh dengan baterai baterai aku mah hanya terang eta si Aki kakak rayapan karena galah nampu baterai uwo datuk dulu ah sahabat si Aki ayapan buka ngaku banget dari sini pas dibuka pun obloknya dari sini dongeng ting untuk merenaknya dong ribuh kupoe kenapa tongkoran yang ayana parung lampu ayana pomo lamun hati kurang poe ketika hati kurang poe sholat tedae lawang panton masih sakit badan masjid sakitu badakna imah dikira masjid datang-datang kalau kata masjid kupoe katek mah jadi cek bahasa kolok masjid sama kolok dokter tolong kua dokter panaya kos gue tadi gue kata gue kok eta orang Sunda dan benernya bisa ada bukti-bukti eta buah ulah hadeutan aing anak ke sapu siki pan orang Sunda mah kitu lain lamun disadabuh cenah mere budak cenah nya datang bu ari kudeukeut eta imahna nya ku imahna anakna sapuluh nu hiji nyeri peuteung nu hiji bisulan nu hiji nangtok leho nu hiji cacingan wah jauh-jauh tu kami imah we ka itu Bimas mah lor gak kene, hukum gak kecan ayaan. Mending kene, nah itu wah. Ayah itu kenal? Nuhai kenote dan non? Ulang diri ya? Ancui. Cui! Apa enggak bu? Koma, tapi bu biasa diri ya kan? Eh, ancui! Wah, kakak aing, jauh. Oh, canggo gajang nuris hari ini. Lamun di Sukabumi mah baheula ketika simkuring ngaos 2004 sampai ketika 2009 di sagaranteun 2009 sampai 2016 di Selajamu baheula ketika di Cibungur lamun aya sidik ancuing masyarakat sok aya ngeureuy ieu ulah wakak aing euy cenah tu jauh heula we jauh tu kana beunghar heula aing mah can teu beulijang ngijak can boga bijang limih kunaon sababna tahlilan keur sok kumih keneh di kadu panah mah gitu lain kumih wapro jadi bahasa lagi apa renan ulah waka datang ka imah aing can boga jang meuli amplop pong ngeusian anak da beda lamun aya nu maot na jelema beunghar ieu tahlilan teh pidu kumaha jelemana teu boga nya kunaon jang teu tahlilan imah barudak teh barudak kunaon jang teu tahlilan teh buras paling mun Allah Bapak bungaheun santri mah aya nu maot teh bungaheun santri mah oh dah proyek santri ieu mah nya anyar keneh aya nu maot tatangna kakarek 5 poe pas lumpang santri teh balik tahlilan sore-sore papange jeung si Abah Abah wah dua poe di paeh ti santri nya tahlil dari proyek dari ulah gitu kan di demanya ulah kurang tujuana tahlil teh ngadoakeun anu pupus tumbae mah tu ngaharapkeun ngabinahkeun ge damehna mah teu apa sabodo teh angape budak leutik mah kitu ngalah ya heueuh dewek ka mudang harap bid'ah rajaban bid'ah tahlilan bid'ah cekuing beuleut maneh leuwih bid'ah daripada mudang ieu baju maju kieu teh aya di zaman Rasul sok tiung itu aya teh di zaman Rasul tiung model kitu pan aya mah aya tiung sahrini keuringan
aya tiung si Lesti jaman ayeuna. Jaman Rasul mah teu aya. Nu penting mah pakaian bisa menutupi aurat. Ari jaman ayeuna mah awewe pamajikan simkuring ge sarua alhamdulillah bu simkuring tos nikah alhamdulillah deui pamajikan simkuring teh awewe. Atuh urang mun lalaki mah teh aing teu hormat. Eta rek ieu ka kondangan mu sajam padandanan lagi. Bedak warna bodas, warna burung, warna koneng pabrik cat pinah kana beungeut pamajikan. Allah, make aisido. Wah, budak mah teu diparire. Budak geus bodol arek ieu dia eta teh. Allah, kaciri anu asa kitu mah da. Kaciri. Masyaallah, ulah kitu, Bu. Di geus beres di bedak. Make bedak mah merek Wardah eta kan. Populer di kanangan ABG itu Wardah. Sakeudeung di merek Imin teh mah geura. Wuh, aya timu senti warna bodas, warna beureum geuningan. Alamun warna bodas mah pantes. Ari ieu bodas. Ari pas dibukakeun beuheung. Allah, kembae rek ngabungahkeun salat. Bener teu? Ngeun wadul cing uing mah. Rek di bedah teh rek ka pasar. Rek ka kadupana, rek kondangan ka karek di bedah tawarna mah cuma mah tong dipake taranya. Lipen sok dipake tara. Aisido dipake tara. Minyak wangi dipake tara. Hade nana mah nenek sare jeung salaki teh bubuh. Jeung bapana, jeung ibu teh bapana, mama ayeuna bedah nganggo bedah teh nganggo, lipen nganggo. Aisyah ngano sok dangdang hula malam Jumaat teh. Salaki keur di masjid berjamaah ibu dangdang di imam. Eta cek cek anakna. Hay indung aya rek ka mana mah wayah ieu. Ye rek ngabungahkeun bapa sia. Dangdang. Hah, anyar keneh kamari teh nganyuk daster. Sakieu teh atuh anak. Dipake daster sarung beres di bedak lipstik beres. Bana beres coklat minyak merek Camelia cuman baheula mah. Dina korsi disedin tulila datang salatina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ada kabungan membuka salatina pemandikan gitu pak. Hayang tepang buka pemandikan gitu. Ayah buka keun pantok. Waalaikumsalam bapana. Bapak namanya Uli. Mohon cium tangan. Wah, cium tarangna. Wah. Yeuh, Pak. Tangan seorang suami, tangan seorang suami pangkatna sarua jeung Hajar Aswad. Komong hideung baleungna. Matakan anu can kawin mah pananganna can sepangkat sapertikeun Hajar Aswad dieu pemuda mah. Can boga leungeun sapertikeun Hajar Aswad ari simkuring mah hideung-hideung ge yeuh geus. Sarua jeung Hajar Aswad. Kunaon sababna? Tangan salaki 70 dosa dihampura, 70 kasihan ditingkatkan ku Allah, 70 darajat ditingkatkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Eta teh sakali nyium. Wah, kok malah menyorok cok nyium nak. Pamajikan aing ngelak jadi geo balik ngaji teh. Tangan salaki ya pangkat nasar wajem batu Ka'bah. Ayah nukantos ka haji ya. Hajian. Hayang kaitu mah bu urang berangkat ka Mekah hese pan komong ayeuna mah. Hese ayeuna mah Pak. Ah, tarang salah kuy kecokan ku urang. Sarua jeung nyiuman batu Ka'bah sarua eta ge nya. Asa tarapa disiuman tarang bapa ku salaki. Ku pamajikan. Tara. Ari ibu asa tara dicium tarang ku salaki. Ah, kemah supaya dosa urang dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala balik di dia ciuman salaki arek mah. Oh, ayah
Wihande. Teras lamun hate urang hayang caang. Kudu daek kridinguan jeung para alimil ulama wa suhbatus sholihin. Senantiasa daek ngariung jeung para alimil ulama, jeung kiai, jeung ajengan, jeung santri. Mata kudu bungah lamun urang deket jeung kiai, ulah imah deket jeung kiai aya mong teh kasih nu babarang peta. Kiai datang ka imah. Assalamualaikum. Buru-buru kunci cepet. Wah, rek hajaban ieu na kiai rek peta duit ka aing ceuk nu beungan aya nu beungan aya. Kuduna mah kieu musyawarah rek hajaban. Ceuk nu beungan cuk papa panitia teh. Yeuh, ajengan hargana 2 juta jang ongkos ajengan. 2 juta. Ceuk anu beungan. Mang Abas. Benghar teu ngalah dieu. Si doakeunnya balik dieu dieu si Benghar. Benghar hate benghar harta. Bari sore amin. Ceuk Mang Abas nyah kakarek bayar ajengan 2 juta mah. Aing 2 juta. Leutik 2 juta mah meujeunna mah sakep pret kitu tah. Mayar ajengan teh. Sakep pret teh sabaraha hiji Bu? 5 berarti 5 5 juta atau 500 mah leutik deui deui teh ka. Teu ngarep. Kurang kebalikna. Kurang mayar sona. Alhamdulillah ge ulah ulah gagabah mayar son, mayar son 500.000 2 juta mayar son teh. 1 juta ka dieukeun tukang son. Berkah sok tenang disimpuri ge make son ya. Berkah, amin. Daging mang beak sabaraha kiloan, daging beak sakintal. Ceuk mang oken, ceuk mang dadang. Aya ieu mah daging. Ceuk tadi aya. Dadang aya. Ceuk mang dadang kurang mayar son 2 juta mah tenang. Ceuk ganti kurang hayang sakintal mah cetek. Kakarek ngajual kain sekian pidi mah. Itu keburu dan kadang-kadang kan kieu jalmi teh keur pokoro mah lamun aing meungharna aing meungharna eta mah si ku aing diruntuhkeun ari geus diruntuhkeun ceuk nu pokoro teh nya ceuk Pak Kiai ceuk BDKM teh nya ceuk Mang Abas BDKM mun aing meungharna ieu masjid ku aing diruntuhkeun tiula simkuring kantos ka dieu dipayun mah kasepuhan ka jan kieu masjid teh nuju ameng bade ka Kang Dandi musik leleknya mata kiraku balik dari bahanan lelek soalnya kira sok tidak ya lelek tiru siki eta teh ke santri ah tiba-tiba ada alisan kio cek Mang Abas lamun aing DKM anu beghar naku aing yang masuk diri ku ke cek DKM hari ini seluntuk di kumah aku atau diantep ke nyap apa aingnya kan beghar cek Abas itu kumah aja mah geus beghar kadang-kadang nu asalna deket bisa jadi jauh dulurnya mabuk nu asalna jauh bisa jadi deket nu asalna dulur jadi tatangga kudin mabuk bener teu sok baheula mah keur kokoro keneh urang sok daek babarengan ngopi jeung urang ngariung di majlis taklim jeung urang minuan jeung pikokom sok daek minuan beunghar weh boga mobil 8 siki ieu mah sama mana aya mah tara aya ngaos. Dimimin. Panen riwe sibuk abdi mah ka kota wae. Duh nya geus beunghar mah kitu. Arek beunghar arek kokoro. Beunghar. Getol ibad. Getol sodak. Nah itu matakan tenang we. Parurah tenang insyaallah kardus teh ditamahan ku parurah. Ya. Tentang kardus supel di Besina. Hai simpuring mah tepuluh kardus parurahnya biasa. Nah pernah simpuring balik ngaji di Sukabumi pak. Kapanan panjalan Cibarengkok awon. Bari kurang waktu ngamepek naik motor. Naik pisau. Pak papa muara. Pas balik di bahanan kardus. Kamu dekau di bahanan kardus. Hei hujan alih licik.
Pas lagi ke daerah Cipulina, di Cipulina dirinya bobol Pak Markus teh amaraya baking raya maurakan. Kue polu maurakan ari abokan teu dina pesta. Eh, Cipulina kudu kumaha ieu nya? Ari ayeuna mah da teu na motor, ayeuna mah bari halo mah mobil. Katakan Markus aman insyaallah. Lamun dibere, oh ieu mah. Terbutuh kardus sing kuring mah abot terbutuh kardus terbutuh. Duitnya terbutuh sing kuring mah bu. Insyaallah ikhlas ridho lillahi taala. Sing kuring ngaos kae duka dewe tidak mengharapkan uang. Nah, insyaallah ikhlas lillahi taala. Yen pamajikan sok nanyakeun. Biasana mawa kardus cenah jadi setor ka imah ayeuna jadi eueuh wani panghela isi dipitnah ku pamajikan matakan siap keur kan dadi kardus jeung amplop. Kudu senantiasa daek kiriman jeung para alim ulama ceuk tina kitab nasihu ibadah dicaritakeun riung mung puluh urang babarengan jeung alim ulama bakal kaluar fadilah anu seueur ngariung jeung para alim ulama urang tapi mengikuti karena jejak langkah tingkah laku lampah akhlak para alim ulama itu wajib. Ketika kiai urang kasepuhan di dieu getol tahajud turutan kurang. Getol duha turutan kurang duha. Getol maca Quran turutan kurang maca Quran. Asup tara maca Quran. Alhamdulillah. Coba teruskeun. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Ustaz ayo geus dibayar deui cenah maca kulhu teh. Lamun hayang maca kulhu insyaallah kulam urang mudawama mah insyaallah duit bakal daratan teu maca kulhu. Ngan lamun hayang harita keneh langsung dibayar nya datangna maca kulhuna di maolah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. 11 kali maca la ilaha illallah dibayar 5000 perak. Ustaz kena geningan ceuk kiai salat duha, lamun hayang dibabalikeun milik rezeki kudu getol salat duha. Kurang geus sabulan kumal poe salat duha teuh keneh duit teu daharapan. Wadul bareun cenah kiai teh, lain kiai anu wadul. Lamun salat urang hayang gerak meunang duit ulah sholat di imah, ulah sholat di masjid sorangan. Nu gancang dibayar mah sholatna lain sholat duha tapi sholat mayit. Sholat mayit sholli ala hadal mayit di arba'at takbiratin sok billahu akbar. Beres sholat assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi insyaallah diampopan. Tah eta bunya janten upami urang hayang hate urang hayang caang maka senantiasa getol riungan jeung para alim ulama daek carik di majlis taklim daek silaturahim lamun urang getol silaturahim insyaallah kabarokahan urang di alam dunia di keluarga bakal dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk simkuring dongkap ka dieu hapunten kasepuhan sanes pade ngaos nya ari ngaos mah dawah di dieu mah tegalna kiai nya simkuring mah anggap we simkuring mah tukang rona kumaha tukang rona pan sok ngawa kokol nya tah ieu kokol mah lamun aya bangsat geus meunang bangsatna dibawa ka mana ka RT. Simkuring mah cuma salah kadar ngagiring-giring masyarakat sing getol ibadah, getol ngaji, tah ngaji namah ngaos mah ka kasepuhan we di dieu. Matakan pinuhan hasil rajaban teh pinuhan majlis taklim, pinuhan masjid insyaallah nya lamun urang hirup hayang barokah tuturkeun akhlak para alim ulama maka urang bakal kasenter ku cahayana para alimil ulama amin ya robbal. Nu nomor terakhir lamun urang hayang caang hate kudu inget kana dosa-dosa urang anu pernah dilaksanakeun baheula urang pernah ngalaksanakeun dosa ngilampah dosa maka ditobatan.
pendidikan yang penting. Maka carana urang tobat ka Allah Subhanahu wa taala, bibir ngucapkeun astagfirullahaladzim, hate ngajam abdi kusi moal rek milampah kana dosa-dosa anu pernah ku abdi dilaksanakeun baheula. Ha? Tak punya urang sesorangan dina ieu wengi sadaya urang mimbar maoskeun astagfirullahaladzim tilu wangsulan babarengan. Tujuan anak urang tobat ka Allah Subhanahu wa taala, nobatan bibir, nobatan soca, nobatan kuping, nobatan hati urang, nobatan pananan urang, nobatan sampean urang, jiwa raga urang, dohir sareng batin sering ngalaksanakeun dosa ka Allah Subhanahu wa taala, ku barokahna ieu riungan, ku barokahna bacaan astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan sagala dosa-dosa urang anu alit anu handeung dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Astaghfirullah Rabbal Baraya, Astaghfirullah Minal Khotaya, Astaghfirullah Minal Khotaya, Ilahi Wastulil Firdausi A'la, Wa La Aqwa Ala Nalil Jahimi. Sadayana diwafatkeun ku Allah Subhanahu wa taala, wafat urang aya dina nyana iman sinareng Islam eta husnul khotimah. Ulah ulah mikiran corona umicon jeung sajabahna punya sadayana ge tos diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan jalan syariat mah tetep urang kudu diikhtiaran, syariat ihtiar kasat kudu diikhtiaran, tapi tetep sadayana dikembalikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesuhun